Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh duka pare ngalana dibarasehan, duka tunduh duka sare ngawalar salam sorana areuweuhan. Daun awi daun gedang ngalana diparetikan manawi eukeur harudang cobi sorana rada tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas ngawalar salam nabu. Upami ikhlas aya pantun keneh. Melak jati sisi leuweung diceboran make cai, bisita di keur malawung rek dicobian sakali. Abdalnya salam 3 kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ikhlas menjawab salam semoga Allah memberikan keselamatan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akramana bil Islam. Assalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan rasa syukur kita kehadirat Ilahi Rabbi dengan melafalkan kalimah hamdalah berjamaah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Semoga kita termasuk dalam golongan orang-orang yang senantiasa bersyukur, yang dijanjikan oleh Allah nikmatnya ditambahkan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Qadarullah, pada sore hari ini kita dapat berkumpul kembali di masjid ini. Tiada lain, kita niatkan duduknya kita di tempat ini dengan 3 niat yang baik. Yang pertama, kita niatkan sejak i'tikaf di masjid. Gado-gado gak apa-apa ya Bu ya? Gak apa-apa. Dan ngalartos kan bahasa Sunda ge. Tadi MC-na bahasa Indonesia, jadi kacaletetan ngangge bahasa Indonesia. Teu sawiyo. Dicampur sari lebih enak ya, gado-gado itu enak. Nu kadua, urang niatan calikna urang di ieu tempat sejak silaturahim, tur nu katilu urang niatan calikna urang di ieu tempat sejak thalabul ilmi. Barokat terfadilah tilu paniatan saya nembe insyaallah dugi ka urang sadayana malah mandar asbabna silaturahim urang yuswa urang panjang bari pinuh kabarokahan. Amin. Rezeki urang jembar kangge bekal ibadah di jalan Allah. Tur ilmu nu baris katampi ku urang dina sonten ayeuna sehingga jantenkeun ilmu nu nyana kamaslahatan di dunia dugi ka akhirat, bahkan tiasa ningkatkeun kualitas katakwaan urang di payunan Allah Subhanahu wa taala. Makasih Bude. Baru pulang dari. Iya, makasih banget Bude. Shalawat miwasalam pamugi langkung dicurah limpahkeun kangge junjunan alam Nabi Allah wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tawis cintana urang kamantena urang sebat jenenganana melalui bersolawat kepadanya, dan semoga dengan solawat kita dimasukkan dalam golongan umatnya yang senantiasa berjalan di atas sunnahnya, serta nanti di yaumil jajah semoga kita dapat berkumpul kembali mendapat pertolongan daripadanya, yaitu syafaatul uzma. Amin ya Allah ya Rabbana ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Siada al-mukarramah, Ibu Ketua Majelis Taklim Wanita Jannatun Nisa, Ibu Haji Dodo miwah para kasepuhan, para reng-rengan nuku pribados dipihormat tur dimuliakeun ku Allah, para jamaah sadayana nu sami-sami hadirah dina dangat ayeuna nuku pribados dipihormat dimuliakeun ku Allah. Daramang sadayana alhamdulillah luar biasa.
opak teu disarengan nuang emping cenah kitu henteu kompak ngan ka kuping kitu nya tibalik nuang emping teu disarengan nuang opak ka kuping ngan kirang kompak. Coba bisa kali deui hilap deui manawi teh sanes Bu Irma ya Bu ya. Daramang sadayana alhamdulillah luar biasa Allahu akbar. Pahala zikirnya insyaallah kita dapatkan. 14 abad yang lalu lebih terjadi satu peristiwa yang sangat maha dahsyat, peristiwa yang tidak bisa dicerna oleh logika manusia, tapi kita wajib mengimaninya. Peristiwa dahsyat itu apa Bu? Bertepatan terjadinya di bulan Rajab dan menjadi mukjizat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diabadikan oleh Allah peristiwa tersebut di dalam Al-Qur'an surah Al-Isra ayat ke-1. Naon peristiwa eta teh Bu? Isra dan Mi'raj. Uninga Quran surah Al-Isra ayat ke-1 na. So, awas sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Sadaqallahul azim wallahu alam bisawab wallahu alam bil muradi. Tahku ayana urang ayeuna tepang menginjak di sasi Rajab ieu janten pangemut kange diri urang yen dina sasi Rajab ieu teh ada satu kejadian yang Allah abadikan yang harus kita imani. Laras teu Bu? Kejadian Isra wal Mi'raj. Yang menjadi pertanyaannya sudah berapa kali kita melaksanakan atau mieling peringatan Rajaban ieu teh? Teu sabaraha kali aja? Nya saumur hirup we nya cenah. Aya nu 40 kali, aya nu 50, di dieu tos aya nu 60. Aya. Bude udah 70 tapi masih sehat dan masih cantik. Alhamdulillah. Berarti sudah 70 kali bertemu dengan bulan Rajab dan diingatkan dengan peristiwa yang dahsyat ini. Tapi yang menjadi pertanyaan kembali, apakah kita sudah tahu apa itu Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Atau stangtos ibu tos kata lalar, what is the meaning Isra? Naon ari Isra teh cenah ece? Oh, Isra teh perjalanan cenah teh. Jadi ece di bumi ka ieu tempat perjalanan eta tos Isra. Ya. Tapi Isra'nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu perjalanan malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil. Nah, eta si Isra namina ya Bu ya. Isra itu perjalanan malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Terus hari Mi'rajna naon Ibu? Sok atuh. Naon cenah Mi'raj teh? Tah gitu. Tong asa-asa Bu Haji. Mi'raj itu artinya Mi'raj secara bahasa itu naik. Diangkat muhun. Naik dari mana? Dari Masjidil Aqsa kemana Bu? Ke Baitul Maqdis. Kemudian menembus langit-langit ya Bu, 7 lapis langit dan sampai ke Sidratul Muntaha bertemu dengan zat Allah. Itu Mi'raj. Kita bicara tentang sejarahnya terlebih dahulu supaya orang langkung uninga apa itu Isra Mi'raj, bagaimana kejadiannya dan apa yang menjadi penyebab Rasulullah di Isra dan dimi'rajkan oleh Allah. Bu, asbabna Rasulullah di Isra dan dimi'rajkan, sataacana Rasulullah diuji oleh Allah bertubi-tubi ujiannya. Melewati ujian tersebut Rasulullah tergolongkan menjadi orang-orang yang sabar. Rasulullah teh sadaacan Isra Mi'raj diuji ku Allah. Bahkan
tahun itu sebelum di Isra dan Dimi'rajkan Rasulullah disebut dengan apa Bu? Ayam. Apa Bu? Hujni. Oh, Yaumul Hujni. Ya, Amul Hujni bahasanya. Amul Hujni. Tahun duka citanya Rasulullah. Kenapa disebut tahun duka Amul Hujni pada saat itu? Karena pada saat itu Rasulullah diuji oleh Allah, ditinggal wafat istri tercintanya. Siapa istri tercinta Rasulullah, Bu? Khadijatul Kubra. Rasulullah pada saat itu ditinggal istri tercinta yang begitu sayang kepadanya, yang begitu mencintainya, sampai-sampai seluruh harta kekayaan Khadijah dihabiskan untuk membela agama Allah. Menjadi penguat dakwanya Rasulullah. Jantan Khadijah itu menjadi penguat dakwah Rasulullah, penyemangat. Khadijah itu termasuk orang-orang yang pertama kali masuk Islam, mengimani Rasulullah. Ya Bu ya, anu kawitna percantan tentang kerasulan Rasulullah, kemudian tentang apapun yang disampaikan oleh Rasulullah yang sekarang menjadi hadis untuk kita, menjadi sunnah untuk kita. Ya Bu ya, itu Khadijah ditinggal wafat kumantena. Bayangkan ku ibu nuju cinta-cintana, nujunya anak dikantunkeun. Ibu we dikantunkeun ku nu janten caroge, sedih teu Bu? Sedih. Sabaraha hari sedihna? Juga dada acan, ya Allah, nah atuh wawantunanan nyebatkeun sedih. Abi mah karek ditinggalkeun dinas we cenah ku si bapak, ngalih tempat dinas keluar kota, keluar daerah, geus sedih, kangen teh leres teu Bu? Komo mun dikantunkeun wafat. Tuh saur budak oge cenah sedih, inget wae. Ya kantenan, begitupun Rasulullah. Karena Rasulullah pun juga sama manusia seperti kita, yang dihinggapi dengan rasa sedih ketika ditinggalkan oleh orang-orang tercintanya. Entah cekap ke Khadijah ibu, ditubi lagi ujiannya, ditinggal wafat oleh pamannya tercinta. Saat Khadijah ngantunkeun oge dikantunkeun wafat pamanna. Janten Rasulullah teh meureun upami bahasa urang dieuna manguluhut bersedih hati. Ya. Di saat kesedihan-kesedihan itu menimpa Rasulullah, Allah memberikan tasliyah. Apa itu tasliyah? Hiburan. Dan hiburannya Rasulullah itu oleh Allah di Isra dan Dimi'rajkan. Diberikan hadiahnya oleh Allah itu di Isra Mi'rajkan. Kapan terjadi Isra Mi'rajnya itu? Di tahun ke-8 kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu hadis sahih, hadisnya Bu insyaallah ya, diceritakan bagaimana peristiwa terjadinya Isra dan Mi'raj tersebut. Sanadnya datangnya dari Ibnu Anas bin Malik. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada saat itu sedang tertidur. Pada malam itu Rasulullah dalam keadaan tidur matanya saja, karena Rasulullah itu tidak pernah tidur hatinya. Ya Bu ya. Sampai-sampai kan ada nadomnya ya Bu ya, keistimewaan Rasulullah. Tujuh mana Kangjeng Nabi tarakulem ngan panona. Jadi Rasulullah itu tidak pernah tidur hatinya kecuali matanya. Bagaimana dengan kita? Urang mah soca tibra, manahna oge leuwih nikmat ya Bu ya. Bahkan ku nikmat-nikmatna bobo urang mah dugikeun kang ngadamel Pulau Seribu oge teu sadar. Ya Bu ya. Terang Pulau Seribu apa? Udah dirun. Acaing. Saking ku nikmat-nikmatna urang mah tidur. Rasulullah itu tidurnya hanya matanya saja, tapi hatinya selalu zikir kepada Allah. Dalam keadaan seperti itu Rasulullah didatangi oleh malaikat Jibril dan Mikail. Kemudian Rasulullah dibawa ke sebuah lembah yang letaknya tidak jauh dari Baitullah. Di sana Rasulullah dimaksum, dibelah dadanya. Jantan dalam tari disebutkan Rasulullah dimaksum itu pada usia kanak-kanaknya, di usia 4 tahunan ya Bu, 3 tahun lebih digenapkan menjadi 4 tahun. Kemudian yang kedua dimaksumnya Rasulullah itu menjelang Isra Mi'raj. Dibelah dadanya, kemudian disucikan lagi. Dalam riwayat tersebut disebutkan disucikannya Rasulullah, dalam Al-Baqarah janji pun ada. Rasulullah dibersihkannya itu oleh air Zam-Zam. Dimaksum disucikan dadanya itu. Setelah dimaksum,
Kemudian diberikan cap kenabian di pundaknya. Dan setelah itu Rasulullah didatangi oleh seekor buruk yang menjadi kendaraan beliau untuk Isra dan Mi'raj. Rasulullah setelah langsung diisrakan oleh Allah dari sana, ya Bu, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Haram di mana, Bu? Di Mekah. Masjidil Aqsa di Palestina. Alhamdulillah udah pada apa? Semuanya udah pada kesana di sini. Mudah-mudahan kita acan orang engal-engal kayak itu kapanggil kau, ya Bu ya. Kahoyong masa sarengan ya Bu ya. Satu masjid berjamaah berangkat bareng-bareng kita melaksanakan ibadah haji. Amin Allahumma amin. Umroh ataupun ya Bu ya. Insya Allah. Kan jadi pertanyaan anak di insya Allah kan geus nabung encan. Urang apa niat masuk gede nya hayang haji hayang umroh ditanya ibu entos nabung menang sabaraha encan. Jadi abi mah karek niat we nu kiat. Ya, tapi da kawasan Allah insyaallah dengan kekuasaan Allah apapun bisa terjadi ya Bu ya. Sanu terang jig aya we nu ngangkatkeun seluruh jamaah Masjid Darussalam diumrohkan. Amin. Amin age palega-lega imah palila-lila. Ya. Oke, aku lanjutkan lagi. Kemudian Rasulullah diisrakan. Setelah diisrakan Rasulullah dimi'rajkan. Pas perjalanan Mi'raj, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menembus langit-langit. Langit yang pertama Rasulullah dibarengi oleh malaikat, kemudian malaikat beruluk salam di pintu langit pertama. Ada yang menjawab dari dalam dan dari dalam itu mempertanyakan siapa di luar? Jibril. Bersama siapa? Bersama Muhammad. Apakah sudah ada utusan dari Allah? Kata orang yang berada di dalam. Kata yang menjawab di dalam. Kemudian sudah ada, kami adalah utusan dari Allah, kata Jibril. Dan dibukakan pintu langit pertama. Di sana terlihat ada Nabi Adam alaihi salam yang memakai baju kebesarannya dan duduk di tahta kerajaannya. Nabi Adam mendoakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Singkat cerita, terus didoakan ke Nabi Adam ngalajengkeun karena langit kedua. Di langit kedua pun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bertemu dengan nabi-nabi terdahulu lagi. Sareng Nabi sahanu langit kedua Bu, aya nu emut. Ada apa? Ya Allah. Sugan temang geus sabaraha kali geus 70 geus 50 kali raja bante geus katalala. Di langit kedua Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dipertemukan dengan Nabi Isa bin Maryam dan Nabi Yahya bin Zakaria. Ya, bertemu dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya di langit kedua. Singkat cerita sama didoakan kembali menembus ke langit ketiga. Di langit ketiga sama terjadi uluk salam deui, pertanyaan seperti itu muncul lagi. Dibukakan di langit ketiga, bertemulah Rasulullah SAW dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Yang mana Nabi Yusuf itu ya Allah, ketampanannya itu begitu memancar. Ya Bu ya. Terkenal dalam sejarahnya, bahkan di dalam Al-Qur'an diabadikan bagaimana ketampanan Yusuf. Dengan Nabi Yusuf alaihi salam di langit ketiga bertemu. Kemudian di langit keempat Rasulullah SAW bertemu dengan Nabi Idris. Dan di langit kelima dipercepat Rasulullah SAW bertemu dengan Nabi Harun. Di langit keenam Rasulullah bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Dan di langit ketujuh Rasulullah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Yang mana diceritakan Nabi Ibrahim itu sedang menyandarkan tubuhnya di Baitul Ma'mur. Apa itu Baitul Ma'mur? Satu tempat ibadah, masjid. Ya, upami cek urang mah. Masjidnya para malaikat, Baitul Ma'mur itu. Jadi nama masjid para malaikat itu Baitul Ma'mur. Yang mana 70.000 malaikat setiap kali waktu sholat masuk ke dalamnya dan tidak pernah keluar lagi. Bayangkan, tidak pernah keluar. Bisa kumahaun ageungna. Teka irong ku gambaran urang ge ya Bu ya. Sakumaha ageungna. Di sana di Baitul Ma'mur Rasulullah SAW bersama para nabi terdahulu dan para malaikat melaksanakan salat 2 rakaat. Seusainya salat Rasulullah SAW dibawakan minuman oleh malaikat Jibril di dalam nampan. 2 gelas minuman yang dibawa oleh malaikat Jibril. Apa itu minumannya? Gelas yang pertama berisikan susu dan gelas yang kedua berisikan khamar arak. Dengan spontan Rasulullah langsung mengambil susu.
Maka malaikat pun menyebutkan, sesungguhnya engkau telah mengambil fitrahmu, kata malaikat Jibril kepada Kangjeng Nabi. Tinggal Rasulullah mah nyontohanana oge sagala rupi dina kasaean ngaleutna oge susu. Cacakan Rasulullah nyontohan ngaleutna susu, umatna zaman kiwari loba nu resep komo lamun dicontohan ku Rasulna homer dieueutna sigana geus kararieu kabeh. Ya Bu ya, bakal halal sigana homer ge. Luar biasa sekali, tapi alhamdulillah ya. Legalitas homer sekarang dibatalkan oleh presiden kita, alhamdulillah. Borona teh kamari teh meuni geus galau teh Bu. Rek kumaha keturunan urang lamun nepikeun ka eta di lehalkeun. Ya Allah, hancur pasti keturunan generasi kita. Tapi alhamdulillah ya, presiden kita membatalkan untuk melehalkan miras tersebut, alhamdulillah. Oke, singkat cerita, sesudah itu Rasulullah melanjutkan perjalanannya, ya, menembus ke Sidratul Muntaha tanpa diikuti oleh malaikat. Jadi ente disarangan ke malaikat nembus ke Sidratul Muntaha nama. Rasulullah di Sidratul Muntaha bertemu dengan zat Allah, dan di sanalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendapat perintah sholat. Janten oleh-oleh natina Isra Mi'raj Rasulullah teh perintah sholat. Nukawitna perintah sholat nate ibu 50 waktos. Tapi Rasulullah teh ngaraos hariwang umatna mau bisa ngalaksanakeun. Aya anjeunna mah tangtos tiasa ya Bu ya, namina ge nabi. Hariwang umatna moal tiasa ngalaksanakeun. Lungsur ka Kangjeng Nabi Ibrahim, saya Nabi Ibrahim teh tuh tanyakeun ka Nabi Musa, karena Nabi Musa yang bisa berbicara dengan Allah, berkata-kata dengan Allah. Menawi Nabi Musa mah gelarna ge naon Bu? Kalamullah. Ya. Yang dapat berkata dengan Allah itu Kangjeng Nabi Musa. Kemudian di sahur Nabi Musa teh, ya Muhammad, moal kuatkeun umat anjeun 50 waktu mah, negosiasi ke Allah. Negosiasi, terjadilah negosiasi. 45 turun lagi, tidak sanggup 40 terus turun lagi sampai ke 5 waktu. Ketika 5 waktu pun kata Nabi Musa, umatmu tidak akan kuat. Tapi Kanjeng Nabi ngaraos izin. Rasulullah SAW merasa malu dengan Allah. Begitu banyak kenikmatan yang Allah berikan, maknya orang ditita sujud wae 5 waktu, salat 5 waktu ka Allah ditolak. Jangan disepakati kewajiban sholat dari mulai Isra Mi'raj Rasulullah sampai nanti hari kiamat wajib dilaksanakannya 5 waktu. Rasulullah diperlihatkan surga dan neraka ketika Isra Mi'raj. Begitu banyak yang Rasulullah lihat. Tadinya Bu, ayat riwayat hadis tentang bagaimana Rasulullah di dalam neraka melihat banyak kaum hawa, seueur ibu-ibu, seueur wanita di dalam neraka. Sampai-sampai kan Rasulullah naraskeun ka malaikat Jibril. Malaikat, nah ieu teh di neraka teh bet loba awewe, mun bahasa Girimande nama ya Bu ya. Saur malaikat Jibril teh terangkeun Rasulullah eta naon penyebabna awewe loba dina neraka. Penyebab wanita banyak di dalam nerakanya Allah itu diantaranya banyak perempuan yang tidak bersyukur atas pemberian Allah yang diamanatkan melalui suaminya. Tuh nusok loba ngarasula kan jadi salaki tara narimakeun dibere 2 juta amak-amakan hayang 6 juta. Terus tidak ada bersyukur. Naudzubillahi min, itu salah satu penyebab kenapa kaum Hawa itu banyak masuk ke dalam neraka. Dan disadari atau disadari memang perempuan mah seseueurna oge shopping cenah. Sanes ku shopping na seseueurna teh itu tidak mau menerimakan kekuranganna teh ngarasula we gitu ya Bu ya, tidak ada rasa qanaah di dalam dirinya. Tapi insyaallah ibu-ibu nu hadir di dieu mah saroleha. Qanaah, alhamdulillah. Sabar-sabar aja di ieu we disyukuri. Dibere ku salaki 20.000 jang satahunun disyukuri we. Dibelikeun we almenak. Unggal lapar tuh letak almenak. Tuh letak kalender meujeuk kan ya Bu 20.000 satahunun. Oke ya. Itu perjalanan Rasulullah SAW ketika di Isra dan Dimi'rajkan. Kita tidak bahas tentang bagaimana Rasulullah melihat di neraka dan di surganya. Tapi kita langsung bahas hasil dari Isra Mi'raj Rasulullah SAW, yaitu
melaksanakan sholat lima waktu. Alangkah baiknya ketika kita setiap bertemu di bulan Rajab ini minimal atuh setiap Rajab dijantenkeun waktos kangge muhasabah diri urang tentang sholat urang, dijantenkeun waktos ngaevaluasi sholat urang. Tas setiap Rajab teh minimal urang teh ngimpleng deui emut kana peristiwa Isra Mi'raj teh evaluasi sholat urang. Geus sejauh mana sholat urangna sesuai sareng syariat Islamna. Boa-boa sholat urangna teh can bener. Boa-boa sholat urangna itu belum disertai dengan ilmunya. Kenapa kita harus mengevaluasi? Karena tidak sedikit orang yang sholatnya tertolak. Tuh, oh janten aya sholatnya ditolak ku Allah. Aya. Sholat sesungguhnya ya Bu akan merubah kita menjadi lebih baik dalam segala hal. Kantun evaluasi diri urang, salat urang teh geus ngahasilkeun urang akhlak nu kumaha? Leuwih hade henteu urang teh dalam berakhlak hasil dari salat kitanya. Nah, adanya Isra Mi'raj ini bukan hanya kita mengimani tentang diperjalankannya Rasulullah saja, tapi bagaimana waktu bulan Rajab ieu dijantenkeun evaluasi kangge diri urang untuk menilai salat kita sudah sejauh mana. Sudah seperti yang dicontohkan Rasulullah atau tidak? Karena Rasulullah ngawanti-wanti urang kada salat ninggal seperti salatnya Rasulullah. Ya Bu ya, sholli kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat salatku. Jadi selalu urang kudu salat kama ra'aitumuni usolli, seperti salatnya Rasulullah. Kumaha atuh cenah kan urang mah tos tetiasa ninggal bagaimana, kan kita tidak henteu kajamanan ninggal kumaha langsung salatna Rasulullah. Kan ada para sahabat teu kajamanan ku urang, ada para masanya tabi'in teu kajamanan ku urang, ada tabi'in kecil, kemudian teu kajamanan keneh urang manuturkeun alim ulama. Ya Bu ya, yang telah lebih paham tentang bagaimana tata cara salat yang dicontohkan Rasulullah merujuk ke dalam Al-Quran dan hadis. Nah, urang ayeuna evaluasi boa-boa salat urang teh tertolak oleh Allah. Adakah salat yang ditolak? Ada. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi, ya Bu. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi dan Ibnu Majah nguningakeun tentang 3 golongan yang salatnya ditolak oleh Allah. Nu mana cenah 3 golongan anu salatnya ditolak ku Allah teh? Salasatun la tartafi'u salatihim fauqa ru'usihim sibran. Naon Bu? Terus lupa salah satu na unggul ya. Bude ditampi Bude. Panas sih kira. Anget enak banget semanis Bude. Oh, salah sama we nu inget teh ya. 3 salah satu teh cenah ya Bu ya. 3 golongan yang salatnya jangankan diterima, terangkat saja dari sejengkal kepalanya tidak. Padahal lamun urang salatna teu sesuai sareng nu dicontohkeun ku Rasulullah, berarti salatnya sesuai dengan syariat, maka salat kita itu akan menjadi naungan untuk kita. Busanyana salat urang teh bakal janten naungan urang di padang mahsyar. Urang kaiuhan di padang mahsyar teh hasil dari salat kita. Seharusnya. Tapi aya eta 3 golongan bujeng-bujeng jadi naungan, bujeng-bujeng salatna jadi syafaat, terangkat saja sejengkal dari kepalanya. Sibron ya Bu, terangkat sejengkal dari kepalanya saja tidak. Jadi intinya salatnya mardud, salatnya ditolak. Nu mana atuh cenah nu 3 teh tos uningat aca. Ai sugan teh mah encos. Golongan yang pertama yang salatnya ditolak oleh Allah itu rajulun amma qauman lahum lahu karihun. Naon Bu?
Budadah mah seneng hulu. Jadi apal nate luhurna we rajulun. Aya nu seneng buntutna henteu. Karihun cek ibu teh eta nu resep buntut. Ai tengah-tengahna lieur tengah-tengahna mah. Nu penting mah eta we cenah. Rajulun amma qauman lahum lahu karihun. Golongan pertama yang salatnya tertolak mardud, yaitu seorang pemimpin, ya Bu, yang memimpin suatu kaum dan ada kaumnya yang tidak ridho kepadanya, maka salatnya pemimpin tersebut tertolak. Oh, ulah jadi pemimpin, kabehanana ge pamimpin sa ibu. Ibu pamimpin. Jang diri ibu jeung anak-anak ibu ya Bu ya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyah. Sesungguhnya kita itu pemimpin untuk siapa? Untuk diri kita masing-masing. Nah, ini pemimpin yang bagaimana yang salatnya ditolak itu? Yang ada satu kaumnya atau ada pengikutnya yang tidak ridho kepadanya. Ridho dalam urusan apa? Dan pemimpin itu dibagi menjadi dua kriteria. Ada imamul asghar dan imamul akbar. Ada imam kecil dan imam besar. Yang imam kecil itu contohnya mana? Kalau dalam rumah tangga berarti suami. Kalau dalam sholat berarti imam sholat. Itu imam kecil. Imam kecil itu yang dicontohkannya dalam sholat, menjadi imam dalam sholat. Bagaimana kalau ada makmum yang tidak ridho kepadanya, maka sholat imamnya itu ditolak oleh Allah. Tapi alasan tidak ridhonya harus sesuai dengan syariat. Ulah ieu mah kieu abi mah cenah moal salat kadarus. Moal abi mah cenah moal kadinya berjamaahna salatna para suratna para ranjang teuing. Itu mah tidak menjadi alasan Ibu. Eta mah teu bisa dijieun alasan Ibu teu ridho. Komo lamun taraweh, abi mah moal di ditu mah lila. Aing mah ukur mah cenah 23 paranjang ek neangan anu gancang we nu 11 ujung tereh. Itu mah tidak menjadi alasan. Kita boleh tidak ridho kepada imam kita kalau imam kita melakukan 3 perkara. Naon cenah anu bisa ngajantenkeun urang wios teu ridho ka imam urang teh? Kahiji upami imamna berbuat fasyik. Terus-terusan berbuat maksiat lah. Ya Bu ya, terus-terusan berbuat maksiat. Atawa osok ngimaman tapi resep kene ngadu hayam. Jadi mah taya nu kitu taya. Alhamdulillah. Osok ngimaman waktu sholat, tapi di luar sholat judi. Wah, naudzubillahi min. Nah, upami aya imam nu kitu kita boleh tidak ridho. Ya, boleh kita tidak ridho diimami olehnya. Dan sholat imam tersebut ditolak oleh Allah. Yang kedua, kita boleh tidak ridho diimami oleh seseorang kalau imam tersebut jahil, bodoh, tidak mempunyai ilmu di bidangnya. Contohnya, jadi imam sholat ari babacaan anak balelo, panjang kondokna ditabrakan. Ya Bu ya. Wah, loba pisan anu dietakeun naon anu dilewatan anak teh. Pokona mah teu sesuai we lah jeung tajwidna paripaosna ya. Tak kalau seperti itu boleh kita tidak ridho. Dan kita sebelum melaksanakan sholat boleh kita mengajukan gak usah dipakai imam seperti itu. Daripada geus dek sholat urang teu ridho teu diangkat sholatna kan leuwih karunya, bener teu Ceu? Kemudian yang ketiga, kita boleh tidak ridho diimami ya oleh seorang imam kalau imam tersebut pelaku bid'ah. Apa itu pelaku bid'ah? Yang tidak dicontohkan oleh Rasulullah. Ngaran bid'ah teh kan sesat ya Bu ya. Misalkan dina salatna teh ditambahan ku sorangan atawa babacaanna teh diganti ku bahasa Sunda. Allah Maha Agung.
kalayan nyebat jenengan Allah anu maha welas, anu maha asih. Misalkan ya, kan itu tidak boleh, tidak sesuai. Nah kita boleh tidak ridho karena tidak dicontohkan ya Bu ya. Oke. Bagaimana kalau dengan suami kita yang menjadi imam dalam rumah tangga kita? Boleh kita tidak ridho ketika suami kita menjadi imam kita? Boleh, lamun tadi teh lamun salaki urangna migawe ka maksiatan wae, maksiat di dieu teh dolim ka diri urang kan menjadi pamajikanana, pagaweanana nganiaya ka urang teh jadi teu ridho di imaman ku salaki urang jadi salaki. Maka salat suami kita tertolak oleh Allah. Kalau kitanya tidak ridho. Ya, asalkan syarat yang tadi tiganya ada, boleh kita tidak ridho lamun eta imam teh ngalakukeun nu tilu tadi. Samulina lamun luar teh eta mah imamna getol, abi mah moal salat diri tuh naon kitu, imamna aki-aki. Teu jadi alasan bae aki-aki ge. Ari mumpuni ilmuna soleh ya Bu ya. Ulah imah sok kadang kan urang mah ceuk punten pisan, sok rada kitu keneh lamun arek ieu teh pipilih. Ibu mah tara kari tu tara. Saruri jeung ada rumah saya Bu ya Allah. Kalau bulan puasa ya. Aduh. Sekarang Di Pelongan lu adina jadwalnya Bu deh. Enggak aja ini mah enggak aja gitu ya. Makanya kalau misalkan mau menentukan imam ya Bu ya untuk sholat taraweh atau untuk sholat apapun itu harus ada musyawarah terlebih dahulu. Musyawarah kan terlebih dahulu bagaimana orang ini masukkan dari jamaah. Oh orang ini mah jangan dipakai lagi. Kenapa? Karena ini ada pelaku ini nih, dari 3 ini ada kriterianya. Imam ini mah maaf dalam bacaan Fatihahnya itu kurang fasahah. Makharijul hurufnya dan tajwidnya tidak ada, tidak dipakai, tidak diterapkan. Daripada kita nanti tidak ridho kan lebih kasihan sholat dia tidak akan diangkat oleh Allah. Kan keren lamun dibungke memberikan argumennya dengan referensi yang kuat ya Bu ya. Ulah ieu mah pokoknya mah ulah we teu ngeunahun abi mah sarana. Enggak boleh seperti itu. Oke? Enggak boleh kalau seperti itu ya. Kemudian imam dalam kategori yang kedua, Imamul Akbar. Imamul Akbar itu imam yang mana? Imam yang besar. Contohnya siapa? Untuk urusan yang besar ini contohnya misalkan Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Sahadebu, Bupati, Bapak Wali Kota, nepikeun ka Bapak Presiden. Abi cenah sok teu ridho ka Bapak Presiden, teu ridho teu kabagean bantuan. Naon salah abi tong sok jijik nyebutkeun teu ridho euceuk. Da boa-boa presiden mah teu nyahoeun ka euceuk. Da geus yakin teu nyahoeun kita lain boa-boa teu wawuheun. Tong sok riweuh urang mah langsung dolim aing mah presiden teh abi teu dibere nanaon. Henteu meunang kitu euceuk. Da bisa jadi kesalahan nama dari pihak-pihak yang mana anu bagian pendataan anaknya bunya. Tong sok kitu kade urang teh sok pokona mah nu dolim teh diangkat. Kamu ada urusan dolim atau tidaknya dia itu urusan dia dengan Allah. Kecuali lamun ka ciri-ciri teuing ku mata urang. Mun misalkan geus kenal geus wanoh tapi dolim ka urang. Nah itu mah kita boleh berak kita tidak ridho. Tapi lamun teu kena anu teu nyaho-nyahoun acan ka urang ngarasa didoliman, dolim di mana gitu aja. Nya. Oke, itu golongan yang pertama. Jadi selesai ya Bu ya. Hati-hati. Hati-hati. Naon cenah nu kahiji teh bieu teh seorang pemimpin yang mengimani suatu kaum dan ada kaumnya yang tidak ridho. Yang kedua sekarang, golongan yang kedua yang salatnya ditolak oleh Allah, kange panggeuing kange urang ngemutkeun bisi aya di diri urang. Yang kedua itu wamraatun batat. Wajaujuha 'alaiha sahitun. Utok sahitun. Entos katulis? Cenah moal ditulis eta mah. Moal ditulis saranna mah nu kumaha cenah ieu teh ye. Ye. Ieu mah lebih cenderung kepada wanita, wamraatun. Seorang perempuan atau para perempuan. Perempuan anu mana anu salatna ditolak ku Allah teh sia euceuk bawa-bawa urang. Geus gade-gede bisi aya cirina ya. Perempuan yang tidur
ketika suaminya dalam keadaan marah kepadanya. Jadi istri nu bobo nyanak bebendu tinu janten caroge. Misalkan bude teh bude teh tidur we teu nyamun suami bude mau tidur duluan padahal suami bude teh mau sesuatu nepikeun ka salaki teh geus sare deui genok tadi na ieu teh teu ngarti si memah mah nya aku teh ini teh ada jatah bobo saroge ibuna teh keheul we ka ibu membawa amarah. Kalau hayang mah dibangunin. Oh gitu. Bude curhat. Kalau hayang mah dibangunin. Oh betul ya bude ya. Ya itu mah misalkan example bude contohnya ya. Bisa aja contoh-contoh yang lain misalkan ibu teh tidur we, suami ibu teh pingin di kaulaan heula ku ibu misalkan can disayogikeun leuteunana can disayogikeun tuangna salaki karek datang ibu mah jongjon we sare pokona mah antepkeun we salaki datang oge teu di kaulaan teu naon sehingga suami ibu marah urang datang diantepkeun urang teu disadiakeun cai-cai acan dasar keul ka urang maka salat kitanya ditolak oleh Allah. Ya Allah karim nu mawi wanita yang salihah itu tidak sekali-kali dia tidur kecuali membawa ridho dari suaminya. Tuh, wanita salihah itu tidurnya selalu membawa ridho dari suaminya. Kumaha atuh? Naon ieu teh? Sok patuding-tuding hari nu kieu mah. Yang bagaimana menginisiasikannya supaya kita tidur membawa ridho dari suami kita minimal rek bobona eueuh widi heula. Jadi cek teteh kan teman ceuk teh dicium heula mah meunang pahala Hajar Aswad nyium nage. Tuh, si teteh mau ngapeuting nyium heula salakina sabaraha kali eta pahala mencium Hajar Aswad. Asli ceuk. Eueuh mencium suami eueuh dengan penuh keikhlasan. Komo bari widi rek bobo mah kecup heula. Nah, Bapak, Mama izin bobo duluan ya. Kalau Bapak mau mah pakai kode aja. Atau enggak usah pakai kode, Bapak Mama sengaja sudah menyiapkan dengan busana yang mudah. Cek si Bapak teh, aduh, ieu urang boga pamajikan. Luar biasa solehahnya. Ibu maaf,